Selamat siang menjelang sore dengan opieun khas Sunda, guys. Bajit cililin, tempe, tah. Cain teh anu. Ditemani dengan Abang Yadi Logai. Oke. Ngopi wajib, guys. Mun teu salah mah sok nyanyi di channel Rusdi Oyagnya. Lagu Sundaannya. Nah, ketiga harus diwajak. Vokal jadi aya. Oh, Dadali manting. Juga teh si Eko lagi. dia mah obrolan pohon cemara, Bang, bebas rek ngobrol naon sok. Ngobrolkan ka susah. Nya ngobrolkeun hari-hari we da hirup mah jeung dede. Keur tempe nyaku tempe, keur kuwajit. Saya nemenan uang makan darutuk ini kan beula masih gratis. Emang bala gawe naon, Bang? Premannya, soalnya ya lo tato tuh. Ngomong dahar gratis gitu, non preman. Bala. Hanes. Komplimen. Oh. Itu umpami nyenak tamu ke rumah makan teh gitu kan. Di bidang travel mah nya. Ayalah. Oh, pada malan satu acan jadi pengangguran jantan naon, Kang? Supir Supir rental pariwisata Oh, supir wisata. Mohon. Sabaraha bulan enak tos nganggur? sampai 8 bulan. Aduh 8 bulan. Atah tuh 8 bulan. Kang batur geus anu setahun. setahun teh tukang channel setahun. Ayeuna usaha kana naon, Kang? Kuliner enak mah lah. Kuliner. Kuliner enak mah insyaallah sok kuliner dijiekeun. Dagang Saraya naon? niat. Dagang naon? Baik kuliner khas makanan Jawa Barat. Saekeun deui budaya makanan Sunda teh. Nya contona bala-bala, kopi gitu, jasuke, Gurabi. nah jasuke teh sanes Jepang kade hanya singkatan. Jagong susu keju, aya bahasa Sunda namanya. Jagong kulup campur susu pakai keju gitu. Oh. Dongkap we kerjaan dalam kaum Pangarang. Promosi anjir. Jasuke sanes promosi beli pada nyobian. Dalam kaum aya jasuke caket Sakira karaoke. Gantos Manggung-manggung enak teh aya, Kang? di sepi. Sepi terus di Oyag kumaha? Waya kisah lo sasi November kaping 28 main di Jonggol. Lepso di Jonggol, mencakat mangga merapat. Jonggol teh mana? Cianjur. Jonggol teh Bogor. Bogor. Bekasi Bogor perbatasan. Yang penting mah halal lah kerja mah usaha mah lah. Penting mah halal. Biasa tuang, naon we nama digarap. Osok ngagarap istri. Tah eta semenjak corona teh jarang digarap. Kumargi teu sesuai jeung setoran. Oh. Ada maranyun. Boro-boro mikiran lah. Aya nganggur rek nepi ka iraha, Kang. Kene nganggur 8 bulan masih cepatna pulih ya, si corona teh supaya bisa normal deui usaha ekonomi. Rame-rame teuing lah. Aya jargon teu jeung penonton. Kata-kata mutiara. Kata-mata mutiara ikan hiu makan tempe. sare kehet Tong sare wae kehet usaha. Udang sugisuk subuh. Nelonok di wae ya mah, guys. Ulah udang berang kapelan ku hayam rezeki teh. Ayeuna lamun udang Ikan hiu dar wajib pokokna mah. 3 rasa pisan. Kebun kawung. Tak oleh-oleh. Aduh. Enak jadi promosi. Nah, jadi promosi jasuke. Pokokna mah jaki rasa Oleh-oleh. aman. Aman lah pokoknya mah. Wajib segala rupi makanan Sunda aya di oleh-oleh 3 rasa. Bari jasukena mangga. Nyandung nganger. Di rada liren heula anu nyanu. Oh. Kitu painten pamirsa. Sakitu wae nya. Jadi jargona hilap. Anu gadung maksad naon aya diniatan bade usaha kuliner kan corona mah insyaallah segera pulih. Urang bangkitkeun deui usaha kuliner, dunia pariwisata, perentalan
karunya kan mau ngalangut ke suami teuing aduh seueur dicararaikeun ku istrina. Dahang diceraikan abi mah Iya, kawin no, kita jadi. rek kawin teh teu jadi banyak korbanna karunya kaduda. Si anjing. Itu painten bos-bos youtuber anu aya di dunia di Indonesia gitu. Ya, pokoknya nama sakitu we. Ieu ti Pengilapnya channelna ieu di subscribe, di like, di komen. Supados biasa nonton video-video selanjutnya dari obrolan-obrolan sehari-hari ya lah. ya. Jadi inti nama guys berusaha semaksimal mungkin terus ikhtiar tong eureun ulah jadi jelema belagu.